Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La maujuda illallah. La ilaha illallah. La ma'buda illallah. Ilaha illallah. La matluba illallah. La ilaha illallah. La maqsuda illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Astagfirullahaladzim. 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 Wa atubu ilaih. Apunten dipayunkeun para wargi kawit nambade tabu 10 nangis sareng ngina Persib sareng dihuda bari ngecor. Jadi ayeuna sakat tenang, abdi nuju ngabuburit di Bumina Kiai Asep Mausul, Pesantren Al Masturiah. Wangkin ke sedayana mudah-mudahan langkung majeng sakala rupina. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wallahu a'lam bimuradih. Di antarana makna yasin teh hei manusia. Wal Qur'ani demi Al Qur'an. Al-Hakimi anu ngahukuman innaka sanyana anjeun Muhammad laminal mursalina yakin eta tetep ti sawareh anu diutus kabeh. Hadis suratu ari surah tegasna surah Yasin teh makiyatun eta surah makiyah. Naon ari makiyah? Nyaeta surah-surah anu diturunkeun di kota Mekah. Lalawananana nyaeta Madaniyah, nyaeta surah-surah atau ayat-ayat nu diturunkeun di Madinah. Eta kol kahiji. Kol kadua, nu disebut Makiyah adalah ayat-ayat atau surat nu diturunkeun ku Allah takangjeng Nabi samemeh hijrah ka Madinah. Rek di Mekah, rek di Madinah. Turunna manu penting sameme hijrah. Sawangsulna anu disebut Madaniyah adalah ayat-ayat anu diturunkeun ku Allah ka Kangjeng Nabi sabada hijrah, rek di Mekah, rek di Madinah. Da aya anu sabada hijrah diturunkeun di Mekah, seperti surah Al-Maidah ayat 3. Anu teh sabada hijrah, tapi da di Mekah. Berarti ceuk sakaol eta teh Makiyah, ceuk sakaol eta Madaniyah. Itu dua versi definisi tentang Makiyah Madaniyah. Wasababu nuzuliha jeung ari sabab turuna ieu surah Yasin teh annal kufaro eta sanyana pirang-pirang jalma kafir qalu eta nyarita ieu kufar inna muhammadan kana lapad inna muhammadan sanyana kangjeung Nabi Muhammad laisa eta lain ieu Muhammad binabiyin eta nabi wala mursalin jeung lain anu diutus bal huwa balik tari Muhammad yatimu Abi Thalibin eta anak yatim nu diurus ku Abi Thalib wa madahaba jeung teu indit ieu Muhammad ilal maktabi ka ahli kitab wa mata'alama jeung teu ngaji ieu Muhammad al ilma kana ilmu minal muallimi ti muallim jalma nu ngawruk. Pakai payasiru atau kumaharek jadi ieu Muhammad nabian eta nabi. Ah, Muhammad teh lain nabi. Lau nu diutus main amangan syukur yatim Abi Thalib. Teu pernah init ka ahli kitab, teu pernah masantren ka ditu, teu pernah masantren ka dia, teu pernah ngaji ka muallim. Mana guru Muhammad eueuh? Manya tiba-tiba Muhammad memproklamirkan jadi nabi jeung jadi rasul. Bohong Muhammad teh. Laisa binabiyin wala mursalin. Nah itu gogorowokana orang-orang kufar Quraisy saat itu. Pakana mangkabukti sal kufaru pirang-pirang jalma kafir musirina eta nu ngalanggengkeun kabeh bin karihim tina kaingkaranana ieu kufar. Parodda. Tuluy nolak
saha Allah Gusti Allah Ta'ala barina mahlur Allah kaulal kupari kana omongan pirang-pirang jalma kafir. Cara nolak nih wa angzala jeng nurunkan Allah hadis surata kana iya surah wa syahida jeng nyaksi Allah bidati kudatna Allah al jalili anu agung ala risalatihi kana karasulan Muhammad wa nubuatihi jeng kanabian Muhammad. Fakola mangka ngadawu Allah ya Muhammadu cek Allah hei Muhammad in angkaro lamun ingkar sal kufaru pirang-pirang jalma kafir risalataka kana karasulan anjen pala tagetamu maka ulah bingung anjen bidalika koya angkaro naon sababna ana sanyana kaula ashadu eta nyaksi kaula innaka kana sanyana anjen laminal mursalina eta tetep tisawareh anu diutus kabeh. Pala makana tuluy dina samangsa bukti naon hadis suratu ieu surah dalatan eta nu nuduhkeun wa syahidatan jeung anu nyaksi ala risalatihi kana karasulan Kangjeng Nabi Muhammad. Pala jaroma maka teu aya dosa eta tetep annaha kana sanyana ieu surat sorot eta jadi ieu surah qalbul qur'ani eta hatena Qur'an. Kulantaran eusina ieu aya teh dalatun jeung syahidatun ala risalati jadi ciri jeung jadi bukti kana kerasulan Kangjeng Nabi, maka pantes wajar ketika ieu surah dijadikeun ku Allah sebagai qalbul qur'an. Ieu qalbul qur'an. Kama kola seperti yang geus ngadawu Kangjeng Nabi alaihi tamuga tetep ka Kangjeng Nabi assalamu arika salametan saur Kangjeng Nabi innalikulli syai'in sanyana eta tetep pikeun saban-saban perkara kolban ari hate wa qalbul qur'ani jeung ari hatena Qur'an yasin eta surah yasin yo padilahna euy waman jeung sawe jalmana koro anu maca yeman ha kana surah yasin kataba tanuliskeun salo Gusti Allah lauka yasiman kiro atal qur'ani kana ganjaran maca qur'an asro marotin kalawan 10 pirang-pirang balikan padilah yeman wa kama qala jeung sapertian geus ngadawuh Kangjeng Nabi alaihi salam innallaha sanyana Allah Ta'ala barina malur Allah qora'a eta geus maca ieu Allah surat Yasin kana surah Yasin wa Toha jeung surah Toha. Ngan dua euy. Di antara 114 surah nu pernah diaoskeun ku Allah ngan dua, hiji surah Yasin, dua surah Toha. Qobla ayah luko dina samemeh yen nyiptakeun Allah as-samawati kana pirang-pirang langit wal ardi jeung bumi bi alfai amin kalawan 2000 tahun heula Allah maca surah Yasin yang surah Toha samemeh penciptaan langit dan bumi. Palama samiat tuluy dina samangsa ngadenge sal malaikatu malaikat Al-Qur'ana kana Qur'an qalu tah nyarita ieu malaikat tuba li ummati Muhammadin kana lapad tuba li ummati Muhammadin tuba bagja kacida li ummati Muhammadin ka umat Muhammad nuzila geus diturunkeun alaim ka ye umat naon hatani suratani ieu dua surah surah naon teh surah Yasin jeung surah Toha wa tuba jeung bagja kacida liman pikeun jalma tahammalan numawa yukman apal tegas nama tahfid bihima kana ye surah Yasin jeng Toha watuba jeng bagja kacida li al sinatin piken pirang-pirang letah tatakal lama nu cacarita i al sinah bihima ku ye Yasin jeng Toha dibaca dijadikan dalil dijadikan hujah. Waalaikumsalam. Wa kama qala jeung sapertien geus ngadawu Kangjeng Nabi alaihi salam inna ahlal jannati sanyan ahli surga la yaqrauna eta henteu maca ieu ahli jannah sayan kana hiji perkara minal qur'ani tina qur'an ila toha kecuali kana surah Toha wa Yasin jeung surah Yasin wa surah Ar-Rahman jeung surah Ar-Rahman.
Jadi hanya tiga bacaan ahli surga. Ahli surga. Hiji surah Yasin, dua surah Taat, tambahan tilu surah Ar-Rahman. Tak usahkan sing bisa maka talar tilu. Karena jadi ahli surga gitu. Porihan sa Quran dekat talar. Nah, minimal tilu sepeda sok dibaca ku ahli surga gitu. Wa kama qala jeung sapertian geus ngadawuh Kanjeng Nabi alaihi salam, yeuh euy. Ayyuma muslimin. Tah yeuh yeuh dalilna, pangnanu maot sok dibacakeun Yasin. Ayyuma muslimin. Ari anu mana wae di antara jalma Islam lalaki wa muslimatin jeung jalma Islam awewe. Kuria anu dibacakeun. Indahum disandingan ieu si ayyu muslim wa muslimah. Naon suratu Yasin surah Yasin. Wahuma bari ariya muslim wa muslimah. Pisakarotil maut di eta tetap dina sakarat maut. Maka nuzila tah diturunkan. Atawa nazala tah turun. Alahi maka ya muslim jeng muslimah. Biada di kuli harpin. Ku bing bilangan setiap huruf. Naon asyaratu amlakin 10 pirang-pirang malaikat. Ayo pernah hitung surah Yasin ayat seberapa huruf? Kalikan 10 tah didinya bilangan malaikat bakal hadir disandingin jalma anurek maot bariku kulawargana dibacakan surah Yasin. Ilamun bapak urang gersakarat ulah kalah leweh. Omong budak lalaki mah teu pantes leweh. Ngawewe ge ulah leweh emangnya. Itu. Omong lalaki. Tapi baca surah Yasin. Tak iya padilahna. Hadir 10 kali huruf anu aya dina surah Yasin eta. Yakumuna narangtung ya asaratu amlak ya nu kabeh baina aidihima diantara leungeuna ya muslim wa muslimah supupan barina ngajajar ngaredes yusoluna macakeun shalawat ya nu kabeh alaihima ka ya muslim jeung muslimah sementara ari shalawat timbulna ti malaikat eta teh naon euy. Istighfar ti malaikat dipangmentakeun hampura piraku eubeuh nu ditarima ku Allah istighfarna saurang-urang acan di antara malaikat ya Allah mun waktu bisa diulang hanya kalkeul korot urang baheula maot urang kalaleweh adug-adugan lain kalah maca Yasin da eta kade euy aya keneh sebelah deui ulah kitung kemah sing jadi catetan nya. Baca surah Yasin diareup penurek maut. Wayastagfiruna jeung mangmentakeun hampura ieu nu kabeh lahuma ka ieu muslim jeung muslimah. Bahkan wayasaduna jeung nyaraksi ieu nu kabeh teh amlak teh asaratu amlak. Gos lahuma kana ngamandianana ieu muslim jeung muslimah. Wayatabiuna jeung naluturkeun yenu kabeh janazah tahuma kana janajahna ieu muslim jeung muslimah ya Allah teh mani disaksian janajah dianterkeun nepi ka kuburan ku rebuan malaikat kupadilah urang macakeun Yasin ka kolot urang anu keur sakaratul maut kade sing jadi catetan wa kama qala jeung sapertieun geus ngadawuh Kanjeng Nabi alaihi salam jeung Nabi aksiru kudu ngalobakeun aranjeun kabeh qiraat tahadis surati kana maca ieu surat paina piha makasanya naeta tetep dina ieu surat koso isu ari aya pirang-pirang kahususan kasiratun anu loba hatta kila sehingga dicaritakeun pisariha dal hadisi tina sarah ieu hadis hadis nu tadi aksiru teh naon nu dicaritakeun teh innal ja'i'a sanyana anu lapar ida qara'a eta di mana-mana maca ya si ja'i ha kana ya surah bihuduril qalbi kalawan hadir hate asma'a ta bakal ngawaregeun hu ka ya si ja'i salo Gusti Allah min fadli tina karunia Allah sapai jalma eta lapar naon teu dahar tapi teu lapar-lapar si goreng maca Yasin ayo lain jam lain naon teh ngaranna teh lain mitos. Itu loba fakta anu berbicara seperti itu. Padahal kan cek dokternya. Jelema teu nginum 1 kali 24 jam paeh.
Jelema teu dahar 3 kali 24 jam, 3 poe ting pae gitu. Tetapi hal itu kemudian bisa didobrak, adat eta bisa dilawan di antara khawarij lil adat kumaskeun surah Yasin. Tapi ingat bihuduril qalbi, hadir hatena milu hadir. Ari nu dibaca surah Yasin, lu diinget-inget goreng peda, oh itu mau mawar, kalau mungkin lapar itu mah. Itu, belum tidur itu kopi sarang. Wa in qara'a jeng lamun maca ha kana surah Yasin sal khaifu jalma nusieun sok aya tanusieunan borangan adhabata ngaleungitkeun salu Gusti Allah taala barina malur Allah hasnahu husnahu kana kaprihatinanana ieu si khaif wa khaufahu jeung kana kasieuna ieu si khaif wa in qara'a jeung lamun maca ha kana ieu surah Yasin sa'al faqiru jalma fakir kholaso tah bakal salamet ieu si fakir min dainihi tina hutangna ieu si fakir. Nah, di antara amalan pelunas hutang euy di antarana baca surah Yasin. Kalau urusan hutang. Wa ida qara'a jeung di mana-mana maca kana ya surah Yasin sadul hajati jalma nu ngabogaan hajat. Ah, awas ngabogaan pangabutuh naon wae. Nu sakola ujian hayang ditampa, anu daftar gawe hayang ditarima, anu ngalamar ka awewe hayang ditarima, anu naon wae boga pangabutuh, baca ya surah Yasin. Maka cek Nabi kodok tak bakal nyumponan. Sal, bahkan makin lagi pil madi ente yakdinya. Panau acan, ieu naon ieu? Ieu tes nuduhkeun karena tahqiq nyata gitu. Jadi lain iklan bohong ieu teh. Tapi sesuatu anu dijamin ku Kangjeng Nabi. Sajalma nu boga pangabutuh, kemudian maca kana eta surah Yasin, kodok tah nyumponan. Salu Taala Gusti Allah Taala hajatahu kana pangabutuhna yasidul hajat. Waman jeung sawe jalma qira'a nu maca ieu mana kana surah Yasin fi subhi dina waktu subuh yakunu tabukti yasiman bi amanillahi eta aya dina keamanan Allah taala baina malur Allah ilal masa nepi ka sore dibaca isuk-isuk aman nepi ka sore wa fi ayibul datin jeung di mana wae negarana atuh lihat eta di mana-mana dibacakeun ieu Yasin aya pusirot tegasna ditafsiran ieu Yasin lain ngan syukur dibaca unggul tapi diartikeun maka rafa'a tah ngangkatkeun salu Gusti Allah taala bari nama lur Allah anhum ieu ahli buldah ahlina lain kana buldahna al balaa kana balai wal qahta jeung kana paila wal golaa jeung kana panyakit wat tauna jeung kana kolera wal wawaba jeung kana wabah wal marodo jeung kana panyakit bihurmatiha kalawan kahormatan ieu surah Yasin ayeuna mah lain ayibul dah tapi naon euy ayibaitin anu namanya mudah-mudahan di bumi Kiai Asep Mosul ieu urang ngawitan ngaos ieu kitab di Pawindan Pasantren Al Masturiah naon nu dijanjikeun ku Kanjeng Nabi melalui hadisna nyata khusus kanggo Soibul Bet umumna kanggo urang sadayana. Aya Kiai Ar-Ar ya, wis tepang ya tuh. Kacau. Itu Bang Mindangna tuh, nuhun Abuya tuh sedih. Aya jangan Abi ya, Abi Alwi jangan Erwin ya, jangan Awin. Wis tepang. Alhamdulillah. Waman jeung sawe jalmana qira'a nu maca yasin mana kana ieu surah Yasin fil laili dina waktu peuting yakunu tah bakal bukti saaluhu kulawargana yasin man lain diri da unggul anakna mun jeung anakna pamajikanana mun jeung pamajikanana fi amanillahi eta aya dina keamanan Allah taala baina malur Allah ila subhi nepi ka waktu subuh. Ade si budak peting-peting teu daek sare. Ieu kunaon? Ieu padahal mah sehat budak teh. Kasibat cenah meureun. Lah, tong loba ka ditu ka dieu, baca we surah Yasin. Ngeus amanillah
aya dina kaamanan Allah nepi ka subuh geus. Ya ai, wa ida quriat jeung di mana-mana dibacakeun ieu Yasin alal mayiti ka mayit, dibacakeun ka mayit geus maot. Ieu tadi mah keur sakarat keneh. Ini mah geus maot. Dibacakeun bari nungguan di adusan atau bari nungguan di lawonan dibawa ka masjid sok diteuneun heula. Baca Yasin tah. Maka hupipatah bakal atau hopapatah bakal ngentengken ieu Yasin anhu tisi mayit adabal kobri kana siksa kubur ingkana lamun bukti ieu mayit min ahlil adabi eta ti ahli siksa. Umalamun lain ahli siksa ieu mah ajengan kiai ieu mah mayit ge. Wa illa jeung lamun henteu ieu ingkana min ahlil adab patakunu maka bukti ya surah Yasin piruhi dina ruhuna ieu mayit warohatihi jeung kasenanganna ieu mayit ziyadatan kana jadi panambah jadi penambah kesenangan. Lamun ahli siksa jadi penghilang siksaan, lamun lain ahli siksa maka jadi penambah kesenangan, jadi bonus tah yang kiai lamun kiai maot kurang dibacakan surah Yasin. Nah sabab euy ari gambaran kubur mangan dua eueuh nu katilu li annal kobro lantaran sanyana ari kubur raudotun eta panamanan min riadil jinani diantero pitang-pirang patamanan pirang-pirang surga ahub rotan atawa kedukan min hupari nironi tina pirang-pirang kedukan arakangan dua gambaran kubur mah mun teu jadi riad raudoh min riadil jinan maka jadi hubroh min hupari niron mata kurang sok anu sabada tahlil Allahumma ij'al kuburohum raudatan min riyadil jinan wala taj'al kuburohum hubratan min hubbarin niron. Wa pilap diyasin ta euy ayeuna lapad Yasin euy. Wa pilap diyasin jeung eta tetep dina lapad Yasin, hom satu akwalin ari aya lima pirang-pirang kaol. Kumaha maksudna Yasin? Kola ngadawus sabadul mufassirina saware ali tafsir kabeh. Yasin ari Yasin teh ya insanun eta ya insanun. Mata tadi urang ngalogatan Yasin hei manusa. Ieu kaul kahiji, Yasin teh dicokot dina lapan ya insanun. Kumaha tuluyna? Wa adatul arabi jeung ari adat bangsa Arab annahum eta sanyana ieu Arab ya khuduna eta sok nyarokot ieu Arab min kulli kalimatin tina setiap kalimah harpan kana sahuruf. Berarti tina ya dicokot ya, dina insan dicokot sin. Jadi ya sin teh ya insanun. Sok urang ge nya kitu nya. Oh sok urang ge. Eka mana euy? Reka buged. Naon buged teh? Oh bujur gede gitu tah. Tina bujur dicokot bu, tina gede dicokot ged. Jadi buged gitu. Ya sin teh ya insanun. Cekol ka hiji. Langganan si Abang. Aduh, buget Bang. Sumaya talapadune, tuluy ngaralapadkeun atawa ngaromongkeun ieu Arab bihi ku ieu harpan. Wa yakhuduna jeung nyarokot ieu Arab min ya innida'i tina ieu harap nida yaan kana ieu wa minal insani jeung tina kecap insan sinan kana kecap sin. Parokabu tuluy nyusunkeun ieu Arab huma kana ieu ya jeung sin pasoro tuluy jadi naon Yasin lapad Yasin. Awas umur-umur ulah pikeun teu ngarti naon ari Yasin teh euy kitu teh apa ah walau alam bimurodih we ceuk batur kiai ceuk batur ajengan ari mana Yasin teu nyaho ulah kayak gitu. Wal muradu jeung ari nu dimaksud minhu tina ieu Yasin ya Muhammadu eta kecap ya Muhammad hei Muhammad alaihi salam eta kaul kahiji. Kaul kadua wa qala jeung ngadawuh sabadul mufassirina saware ahli tafsir kabeh al muradu ari nu dimaksud minhu tina ieu Yasin ya sayyidal mursalin eta kecap ya sayyidal mursalin hei dunungan nu diutus kabeh tegasna saha teh Kanjeng Nabi ya insanun. Kanjeng Nabi eusina mah ya Sayyidul Mursalin ge Kanjeng Nabi. Tilu wa qala jeung ngadawuh sabaduhum sawarehna ieu mufassirin Yasin ari lapad Yasin ismun eta hiji jenengan min asmail Qur'ani tina pirang-pirang jenengan Qur'an di ngaran Qur'an Yasin teh. Opat
Wakola jeung ngadawuh sabadum saware para mupasirin. Yasin ari kecap Yasin ismun eta jenengan min asmaillahi tina pirang-pirang jenengan Allah taala baina malhur Allah jenengan Allah handain asmaul husna. Wakola jeung ngadawuh sabaduhum saware mupasirin Yasin ari kecap Yasin teh ismu surati eta ngaran surah we. Wadukiro jeung dicaritakeun pi tafsiril istirobadi dina tafsir istirobadi. Pernah maca kitabna bih? Tafsir istirobadi. Api-api we kabatur mah tafsir istirobadi da ieu. Ceuk dina tafsir istirobadi kieu. Naon? Innallaha sanyana Allah taala barina malur Allah arbaatu alafis min eta opat pirang-pirang ribu ngaran. Jadi Allah teh ngagaduhan 4000 ngaran, lain 89. Nu 89 mah Asmaul Husna. Allah gaduh 4000 ngaran, ya dina tafsir istirobadi. Alpun ari nu 1000 min hatina ieu arbatu alaf la ya'rifu eta teu aya nu nyahoeun. Hu kana ieu alpun sagoirullah taala salian ti Allah taala. Nu 1000 mah jadi rahasia Allah. Eueun uninga kecuali Allah. Tuluy wa'alpun jeng ari anu 1000 minha ti arbatu alaf la ya'rifu eta teu nyarahoeun kana ieu alpun sagoirul malaikati salian ti malaikat nu 1000 deui jadi rahasia di internal malaikat. Wa'alpun jeung ari 1000 filawil mahfudi eta aya dina loh mahfud 1000 deui aya dina loh mahfud. Wasulusu mi'atin jeung ari 300 fit tauroti eta aya na kitab toret jadi sabaraha tah 3300 wasalasa mi'atin jeung ari 300 fil injili eta aya na kitab injil sabaraha deui euy 3600 wasalah sumiatin jeung ari 300 pi jaburi eta aya kitab jabur sabaraha euy 3800 wa mi'atun jeung ari anu 100 minha tina ieu arbaatu alaf fil qur'ani eta aya Qur'an jadi sabaraha 4000 ngan nu dina Qur'an mah tadi kan sabaraha ngan 100 nu 100 kabagi 2 aya nu dohir aya nu khofi nu dohir 89 jadi asmaul husna nu khofi hiji buktina kecap Yasin. Ya deh balikan deh ya Allah teh ngabogaan sabarangaran 4000 nu 1000 rahasia Allah nu 1000 rahasia malaikat nu 1000 aya di mana loh mahfud 300 toret 300 jabut 300 injil 100 ngan nu 100 kabagi aya anu dohir aya anu kopi tuh tis atu watis una aris 89 dohirotun etanu nemrak wawahidun jeng ari anu hiji minha tina yumi'ah hopiun etanu samar wahua jeng ari wahid al ismul a'domu eta ismul a'dom la ya'rifu anu teu aya nu ningan bukan ayu ismul akdom sa'ilal anbiya'u kecuali pirang-pirang nabi wal mursaluna jeung anu diutus kabeh ala siratim mustaqim cekaplah sakadit kitunya kurang ieu lah euy say hello heula ieu sawe nu nonton kamsani doib Banten hadir a alhamdulillah Jang Pajar Cimahi hadir alhamdulillah Pak Wahyu Abdul Aziz Subang hadir Buya alhamdulillah mudah-mudahan laris manis rumah makan Sop Iga Aji Wahyu. Ferdian Saidayat Kuningan hadir Kang alhamdulillah. Irwan Nur Wahid Singaparna siap hadir alhamdulillah. Si Irwan teh suka gurunya alhamdulillah. Sony Teal Garuti madep pengersa alhamdulillah. Ahmad Purkon Purwakarta hadir alhamdulillah. Atenya Denis Cilinga hadir, opon ya mah jangan noha. Deden Darussalam Ar-Rosid, ngiringan pengersa mangga. Jihan Jidna Bogor hadir, alhamdulillah. Amanuddin Lampung Tanggamus hadir, alhamdulillah Lampung Selatan. Jihan Jidna Bogor hadir, Buya, alhamdulillah.
Amanuddin sehat selalu Pak Kiai, amin ya robbal alamin. Najib Abdul Muta'al Cianjur hadir pengersa, alhamdulillah. Terus ada napunternya untuk kaos anjing deui, turun. Wallahu a'lam bissawab.